coba jauh deh geus lurah tong ditelepon ke mah hakan ku sia kabeh atuh aing geus nepi ka Cikampek akhirnya jeung lurah jadi CS begitu datang ka lemurna lurah nu nyadiakeun berkat jadi karena berkat dibahas atuh teh mana we nu inget lah hadirin hadirat rahimakumullah gara-gara cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad mudah-mudahan cinta kita terbalas amin. Sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Wow, I love you. You love me. Yap milu mimilu bah hayang mimilu jeung Nabi engke hayang buktikan cintamu karena cinta bukan sekedar janji tapi cinta perlu bukti. Dua poe aing ngapalkeun eta ulah digeureuwahkeun aing sok poho ka dituna iya cinta perlu bukti kan iya buktina cinta alhamdulillah bukan hanya sekedar I love you tapi harus ada you love me jadi natijahna yap milu mimilu bae Asep tadi dengan cinta naon atau cinta Asep what is the meaning of love eta dua poe ngapalkeun tong digeureuwah sok poho ka dituna ada 3 pendapat cinta yang pertama kata anak muda tanya anak muda hei anak muda apa itu cinta dijawab buku anak muda cinta adalah cerita indah namun tiada arti indah terus datang malam minggu apel kakak bogo ngobrol lagi di pipir di kebon di ngeberong-gerungi hareupeun teh kotok teh emet teh entok teh hayam aya komplit balatak teu kaambe eta bau tai indah saja meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai terasa indah eta disebut cinta butai. Nu kadua cinta komentar orang tua tanya mak naon cinta dijawab ku emak cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah kose. Nu katilu cinta komentar santri tanya santri hei santri naon cinta dijawab ku santri cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta ada getaran dak dikduk ya iya jelema nu ngaku cinta ke Allah ketika zikir dikumandangkan ayat Allah dibacakan wajilat qulubuhum bergetar hatinya kenapa ayat cinta. Jelema nu ngaku cinta ka Rasulullah di mana jenengan Rasul disebut ngageter hati eta jelema refleks bibirna moal cicing pasti ngajawab sallallahu alaihi wasallam atau dengan kalimat Allahumma salli wa sallim sallu ala nabi Muhammad gara-gara ayat cinta mudah-mudahan cinta orang dibalas ku syafaahna nabi syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha syafaah kaula di poe kiamah eta teh hak yakin bener ayana saur nabi sing sajelema nu teu percaya maka eta jelema moal meunang syafaah sing gengeng sadana syafaah amin ya Allah ya Rabban. Ya kedua naon Asep makna memperingati tadi anu diinget-inget nyata Kangjeng Nabi nu kadua makna memperingati aya nu diingetan saha nu diingetan urang nu halaladir nah urang make kudu diingetan sabab urang baru masa sok jadi jalma pohoan leres tahun kamari aya rajaban di umur urang aya kiai ngabahas naon poho gitu terus tong lila ngahuleng dan geus sataun jawabanana poho makana tahun ayeuna rajaban deui sabab nu tahun kamari tah kitu geus lumayan boga dalil goler bisa aya jelema nu anti rajaban ngaharamkeun rajaban nanya di jalan ibu kamarana ngabring rajaban resep kena ibu rajaban resep naon dalilna pohoan eta jawaban singkat padat nyeletuk enek atuh jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobo sungut pan cek urang tadi aya beda mah heugai pendapat tapi tolong mampu saling menghargai bener teu ka mana kang ka mana rajaban
ujang moal Kang abdi nuju kuliah teu diajarkeun rajaban kabungkur nya teu sawios ujang bade ka mana abdi mah bade tadarus we Kang di bumi ngaos Quran sahe jang ujang tadarus di bumi berkah ieu kampung gara-gara aya nu maca Quran aduh nuhun Kang abdi didoakeun atuh akang nu bade rajaban didoakeun ku abdi sing kenge ilmu nu mangpaat Kang amin jang doa pi doa assalamualaikum waalaikumsalam damai Islam lamun geus kitu indah Islam ngahiji beda pendapat mampu saling menghargai ya mah lain anu teh haram dolala ai sia nya ulah di Majalengka di Karawang nyelap nu kitu aya tatangga pisan deui kuring ngabring jeung barudak ka masjid rajaban nanya keur ngopi mana di hari penimana kaliwatan mana Kang Haji rajaban eueuh teu dituna Kang Haji wani eta jelema ya jelema heureuy lain ya sampeurkeun ku kuring ngomong naon tadi ente nya rajaban eueuh teu dituna Kang Haji bener ngomong gitu bener Kang Haji teu salah berarti rajaban eueuh teu dituna Kang Haji nah enak kuring nanya sia iraha ti ditu ngahulang dikitukeun maksudna naon Kang Haji sia maksudna naon tadi nya muludan eueuh teu dituna Kang Haji heuh aing nanya sia iraha ti ditu panggih jeung sasa di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia reka ditu deui mungkin liur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu bonganna sia kitu atuh lamun embung di kitu-kitunya ulah kitu tah kitu makana urang dia ulah ih meuni kitu nah naon teh kan eueuh ti dituna ai can resep mah cicing hargaan we perbedaan leres masing-masing punya sejarah punya riwayat masing-masing punya keterangan hargai ulamanya masing-masing silakan da urang kekeun ge lain tuturut munding ai peringatanna mah lain bid'ah nyaritakeun kejadian Isra Mi'raj lain bid'ah Nabi sendiri yang ngasih contoh Nabi uih Isra Mi'raj pan nyarioskeun ka Abu Bakar Siddiq nyaritakeun pangalaman anak kapayunan Siti Fatimah apa itu bukan peringatan Siti Fatimah sampai nangis dengar cerita Rasulullah ketika diisrokan dan dimi'rajkan cuma tidak dirayakan da beda peringatan jeung perayaan setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan ari ieu naon kategorina perayaan ngan jerona aya peringatan dibungkus ku perayaan maksudnya perayaan nu teu aya diaya-ayakeun tadina eueuh tenda eueuh panggung diayakeun da beres ke bubar dibongkaran deui da ngahalakan jalan leres di zaman Nabi geus aya kikian encan logika sejarah bae Nabi can ngayakeun perayaan raja tenda panggung sound system can pernah atau emut we ku sadayana Nabi rek nyawa tenda ka mana harita. Jadi peringatan dan perayaan sesuatu yang berbeda, serupa tapi tak sama. Peringatan wungkul mah kiai we cukup di jero masjid, beres ngimaman salat isya ngajak ka jamaah. Jamaah, ulah wa ka araruwi, baturan tos wiridan ke kuring rek macakeun sejarah Isra Mi'raj, niat ngagungkeun memperingati Isra Mi'raj Nabi. Beres tutup doa, bubar masing-masing. Jadi nilai peringatan. Tu kudu riweuh mamawa tenda ka jero masjid ka heureun-heureun. Peringatan mah kitu ge jadi ngan ieu mah ningalikeun syiarna wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub keur meujeuna urang teh ningalikeun syiar Islam teh di tengah-tengah umat anu keur ruksak loba jelema anu geus teu beuki ngaji teu wauh jeung majelis taklim lumayan ditulungan ku rajaban nu teu beuki ngaji ge datang keur kieu mah aya cicing teu kudu luak liuk cicing biasa leres di tengah-tengah umat anu ruksak aing ngabangun masjid bapak hade-hade pahebat-hebat mantuan ngaduk ngakutan bata daek masjid geus beres mungesian kerajaban mah aya cicing biasa jangan mencurigakan biasa bae sugan balik kerajaban aya hikmahna hatena kabuka geuning resep ngariung kieu teh engke marek milu rutinan rek milu pangajian minggonan engke marek milu berjamaah alhamdulillah ieu syiarna ditinggalikeun leres di zaman Nabi can aya make tenda panggung can
sabab ngawitanana aya perayaan model kitu muludan model kieu muludan heula. Ketika beres perang salib kahiji, Islam dibantai di Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas direbut di Palestina ku Inggris, disebut perang salib. Sabab tentara Inggris datang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas, ngabantaian umat Islam, marake jubah, marake kongkorong salib. Catatan sejarah mengatakan 70.000 umat Islam dibantai jadi syuhada. Perang salib kahiji. Anu hirup umat Islam nyalamatkeun diri ngararungsi kalalabur. Anu ka Yaman, anu ka Persia, anu Iran, anu ka Irak, anu ka Damsyik, baheula Damsyik, anu Syria, anu ka Mesir, kalalabur nyalamatkeun diri sieun dibantai ku Inggris. Satahun, 2 tahun, 3 tahun fatrah Islam teh aya kebangkitan. Ningali Islam lemah, Baitul Muqaddas dikuasai ku Kristen Inggris, muncullah ulama besar ahli Allah, ulama ahli sufi. Anu lahir di Kupah, ai Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Eta ulama jenenganana Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri cerdas, cek Imam Sirri eueuh deui carana pikeun ngabangkitkeun jihad umat Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas. Sabab Aqsa Baitul Muqaddas tanah suci umat Islam teu aya di carana, kudu dikumpulkeun umat Islam di hiji lapangan, dibangkitkeun semangatna, dibacakan sejarah perjuangan Nabi Muhammad SAW. Maka diayakan muludan pertama kali di mana? Di Irbil, tatangga Kufah. Sabab Imam Sirri bingung lamun ribuan umat Islam datang tempat teu aya biaya nanti mana. Mulai Imam Sirri mikirkan biaya. Meureun teu dibere dahar ge nu hadir teh cai-cai we mah kudu dibere. Imam Sirri mikirkan biaya. Harita hese dengan biaya. Sabab biaya can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina geus lah. Ingat Imam Sirri aya raja beunghar di Irbil, eta raja Islam beunghar namina Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Datang Imam Sirri sowan silaturahmi, cek raja aya naon Syekh, kuring boga ide jangan bangkitkeun Islam. Naon idena? Urang ngayakeun muludan, baca sejarah riwayat Nabi, jangan bakar semangat umat Islam supaya mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas. Cek eta raja, cocok. Cocok si cocok. Ieu nanti mana? Naon? Duit. Biaya. Ad-dunya bid-duit. Wa ma bid-duit sakit. Ad-dunya bid-duit gusit. Biaya jang naon nya nu hadir bisi ribuan cai-cai mah kudu dibere kirang berajeng daharna. Cek eta raja tong mikirkeun nu kitu, kuring nu tanggung jawab. Syekh ondang kabeh umat Islam. Ribuan umat Islam datang. Muludan pertama kali gebyar eta Imam Sirri Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin mencit ontana 500 onta, mencit dombana 5.000 domba. Teu tanggung eta raja. Urang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh di urang mah. Boga hayam hiji digebahkeun sieun kapanggih ku panitia. Da panitiana careuh meureunan. Pelecehan teh jelema teh. Panitia mau proposal ge minta andana ngageblugeun panto. Meni izin ka panitia teh. Bahkan nitah ka anakna, cicing dihareup. Lamun yakeun mak bejakeun can balik. Terus mah pelit ngabohong deui. Anakna jadi satpam dihareup kieu. Para karang taruna datang. Assalamualaikum. Yang mana aya? Ya budak leutik jujur tuh bisa ngebohong. Cek emak ge can balik. Panitia reuas can cek emak. Iraha jang bieu. Berarti emak aya di dapur. Atuh jadi kanyahoan. Subhanallah. Atuh itu boga mah teu boga bae jujur panitia hampura. Caroge euceut teh can uwih ti Jakarta, euceut keur teh nyekal duit. Ari nyumbang mah hayang ngagungkeun Isra Mi'raj Nabi. Ngan euceut can nyekal duit, engke ari rezekina disusulkeun. Ngan cai-cai we mah aya, ngopi heula we nya ngopinya. Pan genah basa-basi coba. Leres teu? Ieu mah sakalina kanyahoan beri popolotot merekna. Tulis nyumbang tah. Umumkan Jumaah, umumkan tah 5.000. Astagfirullahaladzim. Ih, yang dicekek logor jelema gitu. 5.000 yang diumumkan Jumaah. Gantung na kulkas. Subhanallah. Gebrakan pertama bangkit Islam nyambung ka Damsyik.
Muncullah panglima perang Islam menjadi panitia Maulid Nabi dan Isra Mi'raj. Siapa? Syekh Nuruddin Zanki menjadi panglimanya. Bangkit dari Islam di Damsyik, nyambung ke Mesir, muncullah panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Sanggeusna bangkit Islam karak mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas, sabadana Salahuddin diangkat menjadi panglima perang. Makanya Inggris dendamna nepi ka ayeuna ka Salahuddin. Jadi keturunan darah Kurdi nu terkenal di dunia aya 3. Hiji, Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Nu kadua, turunan darah Kurdi yang terkenal di dunia yang kedua, Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah. Salah seorang ulama besar bermadhab Hambali tapi nyieun paham anyar. Nu katilu, ieu tokoh darah Kurdi yang terkenal ngan ieu mah hiji-hijina nu paling dibenci ku Inggris sampai ka ayeuna, saha? Salahuddin Al-Ayyubi. Makanya pecah perang dunia pertama, Inggris datang ngajajah Mesir. Begitu datang ke kota Mesir, ke negara Mesir, tentara Inggris lain ngarebut istana Mesir lain, tapi neangan pemakaman sadayana makam digali, diancur-ancurkeun milarian makom Salahuddin Al-Ayyubi. Dendamna Inggris. Itu subhanallah. Ya perjuangan Islam dibangkitkan semangatna tina muludan tina Rajab sampai Salahuddin mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Nah, Islam make mengakui Baitul Muqaddas pan pernah jadi kiblat Rasulullah. Baitul Muqaddas teh waktu Rasulullah di Madinah sate acan aya parentah ka Ka'bah, ka haram Ka'bah, pan ka haram Baitul Muqaddas heula. Salat lohor Rasulullah karak di 2 rakaat yang hareup ka Baitul Muqaddas, datang malaikat Jibril, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Kudu ngabalikeun kiblat anjeun 180 derajat. Rasulullah ngabalikeun badanna asal ngiblat ka ditu ka Aqsa, muter bandara langsung ka dieu ka haram Ka'bah. Makanya diabadikeun di Madinah, maka aya masjid kiblatain, masjid 2 kiblat gitu. Jadi masih kan tanah suci Islam eta teh katilu, hiji Mekah, 2 Madinah, katilu Aqsa. Ditambah deui diangostar Kangjeng Nabi ketika bade naik ka langit Mi'raj di Baitul Muqaddas Masjidil Aqsa. Bahkan batu nage aya keneh ngambang teu napak eta batu di lebet Masjidil Aqsa. Kamari ka ditu Pak. Beri keur genting ge. Mudah-mudahan ieu sing tiasa kadaritung ke nya. Ngan lamun mau rombongan sabes eta hiji kudu ditahan, dijadikan sandra ku tentara Israel di posko jang jaminan gitu. Lamun jamaahna di Indonesia ya sabes, makana kudu saelepna teu aya, teu anu ditahan. Paling 15 orang tiasa lebat ke Aqsa. Lamun lebih dari 20 30 hiji kudu disimpan di posko keamanan Israel. Jang sandra nah jang naon jaminan. Yang naon kadinya ditahan heula mah teh nyaho Aqsa kitu mah. Wis 5-5an gitu. Jadi aman teu dicuriga. Jadi ngambang eta batu tilas panincakan Rasulullah bari terbang ngambang. Teka ajaiban subhanallah. Allah nu nangtoskeun fa'alu lima yurid. Alhamdulillah. Bu pan dibawa serius sejarah kana panon lompatna kieu. Serba salah. Kayak ngalawak wae pan lain jojon ieu teh. Atuh ngaji teh kudu aya balik, aya bawaeun balik, ilmu meunang hate kahibur kitu nya. Amin. Ngadua we balik ka nya. Can beres. Atuh teruskeun heula saeutik. Can rajabana oge. Tah jadi perayaan anak aya di zaman zaman para tabiin kadi diayakeun. Tapi tetap we bid'ah ya perayaan, muhun bid'ah. Ngan kategorina perayaan kieu teh bid'ahna mahmudah. Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan jeung hadis disebutna bid'ah terpuji. Nya perayaan teh ti Nabi tapi eusina ieu perayaan tidak bertentangan dengan Quran dan hadis. Sabab ieu eusina ngagungkeun Kangjeng Nabi. Sedangkan ngagungkeun Nabi, nulungan syiar agamana Kangjeng Nabi, itulah ciri-ciri orang beriman anu bakal menang keuntungan di hadapan Allah. Surah Al-A'raf ngajelaskan Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun.
wallahu alam bimuradi. Maka sana jalma nu iman ka Rasulullah, jalma nu ngagungkeun Rasulullah, jalma nu nulungan syiarna agama Rasulullah, jalma nu nurut ka perintah-perintah Rasulullah, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Alhamdulillah. Eusina rajaban teh geuning iman, dalam mun teu iman moal kadari leres. Eusina rajaban teh ngagungkeun Nabi leres teu. Eusina rajaban teh geuning ngahirupkeun syiar agama Nabi. Naon syiarna? Tolab el. Lamun rutinan minggonan paling aya 10